Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten ka sahabat channel sadayana. Alhamdulillah dina danget ieu sim kuring dipasihan kesehatan oge rekan-rekan sadayana. Mugia sahabat channel sadayana dipasihan oge kesehatan, kelancaran dina sagala maksadna. Amin. Amin. Kumaha kumaha ieu teh? Kaleresan kela kela segera. Kaleresan abdi saparakanca ieu nuju di ayana di rorompokna Kang Andre. Om Andre. Siap. Saparakanca hatur nuhun tos ngajamuan Aso, kopi sareng rokona. Iya, alhamdulillah araya itu Eh, dina kopi meja di meja teh. Iya, alhamdulillah. Ke eta. Eta kopina. Tepang kenal atuh ka sahabat channel. Kumaha ngomong? Kumaha? Ah, tinggal kenal tuh. Tinggal kenalkeun. Kang Andre teh di mana? Di mana? Asal usulna. Nepangkeun sim kuring Andre. Lihat ke kamera, lihat ke kamera. Kawit di Garut Banyuresmi. Ah, Kaleresan sim kuring linggih oge ieu di Banyuresmi oge. Pas dah. sami. Gitu, Sami ke Banyuresmi, ka dieu ke Banyuresmi Ke Banyuresmi. deui. Tah, Geus gitu. kudu milik. Pasti aya rekan urang nu sahabat channel Di Garut. biasa mancot di daerah Garut, boh di Polres Garut, apalah. Apalah ieu. Ya tim sabara Tim sabara. Sabara kanca sabara kanca eta mah nya. Eta, pokokna mah. Abang Mamin. Jadi kumaha sore ieu ieu. Ah, ngobrol. Iya ngobrol kasen aya uleman tadi teh Andri. Tadi atuh ngopi. Eta alhamdulillah mah kopi mah Kopi na tetap aya. iya. Mana kopi? Kapan Eta dina meja. Oh, dina meja. Ralas ancan ninyu. Ada apa? Nah, pemirsa, Jadi rek ngebahas naon berarti teh? kabahas ieu we eta mah. Alo jeung Dulur. Dulur. Eh, kan bae. Nah, penting Maka jeung cenah cek orang Garut mah beda alo jeung Kapi Adi teh. Eh, kan bae. Cok menurut Pak Andre teh kumaha alo jeung dulur teh? Nyata pan di dinya teh boga alo. Heeh. Tadi ya dia. Anakna mang. Anak mang. Eta teh alo urang. Eta teh Kapi Adi. Ih. Mau nya aing mah. Kapi Adi eta teh. Jadi lamun alo mah mun ente boga lanceuk anakan tah eta alo. Kira ada si ieu mah moal anakan. Si ieu mah moal anakan si ieu mah. Si ieu mah moal anakan. Lanceukna. Oh, lanceukna. Berarti lanceuk mah atuh. Alo. Jadi baru alonya. Jadi anak mang teh disebut teh Kapi Adi. Cek teh kakak alo kan ieu teh. Kapi Lamun Adi. bapana bapana ka dewek mang. Ye, Eh, kurang ka bapana mang. Heeh, mang maneh teh boga anak. Tah anakna teh ka anakna teh Ka si maneh John. teh ka budak mang eta teh Kapi Adi. Nah, alo atuh. Kapi Adi. Heran. Sok Iya, aing mah. iya. Beda beda lemur teh kieu euy. Iya, katanya ke. Erek dibawa ke pengadilan mah sok. Kalau orang ke pengadilan, ini kena kayak anjir, ini di Garut kan gimana sih? Alo di Kapi Adi kena galau. Eh, Kapi Adi, anak mang mah Kapi Adi lamun anak lanceuk eta kapi Tere. anak wa Kapi kapi bancet. lanceuk. Ye, kieu. Cek deka. Urang teh kan ka bapana teh emang. Heeh. Tah. Ka anakna teh berarti alo. Kapi Adi. Apan Kapi Adi kumaha ieu teh? Mang maneh teh anakan. Heeh. Heuh, eta teh Kapi Adi, Kapi Adi mah lamun pamajikan urang teh boga adi, tah teh Kapi Adi. Tah, ayeuna mah urang nanyakeun ka Wanang. Itu mah Wanang. Heran aing. Oke, Ieu pemirsa. bahas eta mah, Lur. Dalam pemirsa. Geus, bos tong dibahas. Alo mang bapana dulur we eta mah. Aing Dulur si eta. aing teh Lieur ka aing aing teh. teh hati teh. Mang mana teh kan buka budak. Heeh, Ka mana teh berarti ah alo. heeh. Nama ke jeung Kapi Adi. Oke, Lamun sia jadi lieur. Anjing. Goblok. Kira aing ada. Aing mah asa heran euy. Coba cek maneh kumaha ya cek cek Jadi maneh. eta teh bapakna teh mang dewe, tah urang teh ka budakna teh berarti alo. Kapi Tah, Adi. aing nu alo saha? Anu alo. Heeh. Heuh, maneh we alo nama. Alo mang eta, aya bapak si eta. Heeh. Eta sebut alo. Si itu ka urang teh Kapi Adi. Kapan dengekeun ieu? Anjing. Pan aki akina teh bab bab aki si eta teh nu tadi aki urang oge, aki ti gigiran urang mah main aki deheus. Tengetkeun tengetkeun enggak bahasa batur teh. Tah, budakna aki eta teh mang urang. Ngan mang ge mang jauh lain mang tegas deui. Pokokna mah mang ya paman. Ya, paman, paman. Boga anak. Boga anak. Jadi anu Si adik tadi. Heeh. Alo dewek. Tapi adik cek aing teh. Lieur aing mah. Asa ngomong jeung Mang Adeng. Ngomong jeung Mang Adeng. Tong tong dibahas ah. Burit sareupna kita serupa. Aing mah wani diriungkeun eta teh ka Pi Adi. Nah, make jeung alo di mana? Eh, make jeung ka Pi Adi di mana nah make jeung? Amun ka urang alo manehna teh. Hah? Si bapakna teh amun ka urang alo. Heeh. Ah, anakna. Ya, Pi Adi maneh. Nu deket ya, nu deket. Indung urang teh bogaan adi ya nya. Heeh, bibi Tah, berarti bibi atau emang kan. Oh. Tah ka urang teh alo. Si bibi maneh teh. Heeh. Heeh. Nya budak lah atuh alo ka si ieu. Arta lamun urang ka budakna ka Pi Adi. Heeh, ka Pi Adi. Iya bener ya, tapi bener. Itu. Bener, aing mah eta sampai catatan ti Makni. Tah, Sia silahna teh. Heeh. Aing mah heran. Nah, make Jadi beda lembur teh beda meureun. beda. Ah gitu. Itu. Ka anak gua mah kan ka Pi Lanceuk. Heeh. Ka anak mang ka Pi Adi. Pi Adi. Jadi lamun alo mah tah maneh boga adi, Heeh. anakan, Eta eh suan meureun. Maneh boga lanceuk. Mulai ngalirkeun aing. Maneh boga lanceuk. Boga anak. Tah, alo. Jadi lamun urang boga lanceuk, anak lanceuk urang teh alo urang. Heeh. Lamun si alo urang eta teh ka anak urang.